Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu, Bapak, hormatkan Nabi sadaya. Panutan Nabi sadaya. Hapunten Nabi sadaya, tina sadaya kalupatan Nabi. Sareng kabodohan Nabi. Salamnya didi-didi, diafi kulibu sarang Bapak. Dikawit abdi tetiasa baca Quran, bugi ka abdi watangna. Dikawit abdi tetiasa rarangkatan sholat, bugi ka abdi tiasa. Dikawit tetiasa baca doa sadirintas, tuh bugi ka abdi sadaya tiasa. Eta sadaya esuning didikan, sarang piwuruk ibu sarang Bapak sadayana. Anak hidup putra putri ibu sarang Bapak, lihat pentang pisan ke ibu sarang Bapak. Bodona hidup, bawana hidup, lihat pentang pisan ibu sarang Bapak. Hidup ku ikhlas, biasa ngapi ngadidik hidup sedayana. Oh,